Wah. Tuh, eh, kadut ieu. Hei. Menang enak atuh. Weh, lepas ke getek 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 lepas ke urang atuh. Kudu aya syaratna. Syaratna. Mana imah maneh? Weh, gampang ayo lepaskeun mah. Ayo di mana tuh tunjukkeun di mana? Hejo, warna hejo. Ayo. Oh, eta. Oh, sok atuh abdi lewat dinya. Ayo atuh urang itu. Ayo tunjukkeun. Awas maneh kaburnya. Moal moal. Ayo tuh. Ayo lah. Aduh. Iya. Lawan mah. Di mana wae rek kadut? Wah, ayo rek kadut. Eh, mana nu rek kadut tuh mana ngomong. Yo. Ade mana degel? Ade urang. Ade urang. Tah ieu mana yo? Iya ya. Bener ya. Bener ya. Bener. Ketok we. Palingan aya emak. Oh, masa balik balik ka mana? Urang ngabuburit lah. Oh. Yuk. Keti ya pansir. Heeh. Dar, Ding. dar. Sama. Oh, coba ke tukang lalu. Udah itu nama. Tempo. Sora-sora emeh gini. Mana aja mana? Sa si Aki ta eh si Mamang. Dar, dar. Ding. Dar. Mana kamu? Ini mana juga ya? Alhamdulillah. Eh, mana lambat nih, Jang? Lambat. Buat ya, Bang. Mak tuh. Gedang dike buka, sabar ya nya. Enak jam 5. Ya, orang buka goreng pada. Heeh. Ngeunah ta? Nah, ini aja kan. Bapak sok ngaraan huluna. Huluna. Ayo urang mah buntutna. Oh, ayo ayo ayo. Kerjaan mah ya wae. Berapa jam tadi itu? Itu 2 jam. 2 jam. Naik ojek. Oh. Oh, dari mana? Itu umat ya kok. Hah? Eh, Nah, ayo. Eh, paling gua. Eh, paling. Woi, woi. Atuh sama tukang leungit wae. Maling rupana. Wae. Oh. Ya, ya. Oh, ini, aduh ya. Udah lihat mukanya. Wah, mana mah jarang-jarang wae nyeri yo. Ah, Ya, kamu balik. Ayo tuh peti kelas lapar. Oh, manuk mun ditembak, embe kumaha? Embe apa ae lah. Kan manuk nu tembak, embe mah henteu. Ah, maneh mah nyeun emosi urang puasa ayeuna teh. Ah, tadi ge nginum. Atuh panas. Ah, Oh, sia mah. Weh, aya kebon aya jeung Mang Aji tuh. Wih, heueuh. Awas, eh, awas, jauhna. Hati-hati. Ayo. Ayo. Woi. Woi, mana? Weh, mana Il? Biasa keliling kampung ya. Oh, sugan teh maling hayam. Woi, basing wae mana mamang. Eta pagawean si orek kadut. Heueuh nya orek kadut teh mah. Udah, tong dibahas orek kadut mah. Oh, jeung naon ngebahas lagi? Duit sirah hungkul. Heeh. Rek nanya ya, tadi buka jeung naon? Biasa jeung sampe. Mana mau daun sampe? Ih, kunaon? Daun sampe mah para embe di mah urang. Bacing, ini disaruakeun jeung bae maneh, Mang. Tadi itu. Sok kitu ih. Hampura Il. Aduh, ini mana? Ini teh nya. Mana maroek. Oh, iya ini lainnya. Oh, ini mah waduh, ya ini masjid. Aduh. Ya uman mungun milu capek. Banyak nih jadi ngihing, dia balik deui. Ah, mama Akbar di mana emangnya? Naon sih Mang? Mana ya? Ngokak ngekok kitu. Wah, ilok embe ngokak ngekok. Aduh, aingnya. Aing tarawih nya. Embe sama. Oh iya, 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 iya. Mamang tadi beurang. Eh, mana yang ulah oh nanya nya. Heeh. Di mana masjidnya yang? Nih, masjid. Nih, Masjid. panet. Eh, mah, mama ini ngomongnya masjid. Eh, ibu, masjid. Masjid. Eh, masjid, eh, Teh naon. Gimana, Bang? Ya, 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 gimana? Oke lah, ku ujang Di mana? Dari Ya? namanya. Heeh, Bang bilang ya, mama ini tanah ya. Oh, oh. Terus Poek ya tuh. poek. Dengekeun heula atuh mah. Ayo, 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 gimana? Yuk, yuk. Lurus Heeh. kanan, Kanan. lurus. Oh. Eh persimpangan. Gimana? Ini ya, Jang. Lain. Umar, umar ini. Atuh eureun we di dinya. Ulah, ulah, ulah. Engke tumbur motor mun. Oh. Ayo Mas, assalamualaikum Bang. Aduh, kumaha ya urang ieu. Urang kumunang we atuh nya ka karakter ya ilaha illallah. Euy, bang we aduh ya. Aduh, di mana si Ayong teh? Tinggal ngisi sakedeung geus ngaleung ieu. Jang, jang, jang. Euy. Ningali bapak-bapak tuh anu ngomongna awa awa. Oh, tadi. Tadi. Di mana? Di itu tuh. Itu. Di mana? Di itu. Di mana? Oh, tadi itu tadi mah. Itu tadi mah. Oh, nuhun ya jang nya. Heeh. Oh, ini mah. Berah aja mah urang gawean dah. Heeh nya. Bapak itu bener pas sama naon. Ding, orang tadi sholat di masjid itu. Ih, palingan nih bau. Ya, coba cabak basuh. Eh, mana mah jorok. Tuh aya gentong tuh. Orang nyebut tuh biasana ah dininya di yuk. Ayo. Ayo ding urang nyumput ding. Urang di dinya mana di ditu nya. Ayo. Yuk. Weh, diuk gitu ya. Alhamdulillah, sebuah bener betul. Dan jeung goreng peda itu kali nabuh. Harese lempang ge. Aduh. Bau di. Wah! Haji, buka adek teh di rugul. Mana kedua mana? Ke masjid. Ngonggong we. Pembagian sembako. Aing ngaladut. Tuh percaya. Ih, itu tuh. Ih, lain lain tuh mana yang lawan. Aduh, urang asup ka imah ding. Eh, suka ngising eta ih. Eh, wes heula ah. Ini betul.